Bismillahirrahmanirrahim. Min alamati iku saking ciri-ciri ne ittiba ilahwa anut ing hawa idofat kana waktu al-musyaro ratu utawi gegelisah. Ila nafilil khairat mari pirang-pirang sunah pirang-pirang kababus hayal ibadati tegese pirang-pirang ibadat petaka sulu nan sepul ngedul anil kiami saking netefan bil wajibati kalawan pirang-pirang kan wajib pahala mengkau tahu bila ittiba minasuari kusaking pirang-pirang gambaran alati yakhifu kang enteng pihak ing dalam suar al-batiu opo kang batiu wayas kulub lan abot pihak ing dalam iya suar al-haq opo wa inna makanat lan pastine ana anna wafil wopo pirang-pirang seribu iku enteng iya nawafil ala nafsi ngatasi diri dunan faro iti oranana firang-firang faro iti liana langgata kena satu neka biasaan ada anawiku satu neka lakuan lama siyata iku ora kaunggulan iku maujud bil qiyam indal metafan bil faro iti kalawan firang-firang faro iti listiwa innas kena fadakne manusia kulihim sakabeh innas biayaan paru bikhilafin nawafili kalan berbeda pirang-pirang sunnah baina hamangka satune nafsu tadkuru iku nering iku ering ya nafsu biha kalawan nawafil waya suruh lan bakal hasillah kere nafsu maziyatun opo kaunggulan wajahun lan fangka waman jiratun lan martabat filukulu tinggal berang-berang wahada utawi kilah musyaro ahwa ikuti ahada halu aksarin nas ikutingkah ake-ake manusia Bata jidu mangka nemu al-wahida mangka nemu sira al-wahida ingkang sawiji minhum saking nas iza akota taubatu netkala ngabundel netkala wajib afat taubat aesomama tegese wajib atau mukuhakun alaiha ingatasi tobat mukuhakan balik di ampura idha akodak netkala ngabun delakan ya si wahid wahid ampura atau batahing tobat aiso mama tegese mukuhakan ya wahid alaiha ingatasi tobat lahi mata mangka ora persejaan iku mawujud lahu krewahi illa finna wa filisiyam angin ing dalem pirang-pirang sunah pirang puasa wal qiyam lan natafa wa ikroril mas'i lan bulak balik lumaku ila betillah maring bait Allah al-haram kang haram
wa malan barang asbah yang fani yang mahaga ingkape minan nawafilis firam-firam sunnah. Wa ma'azalik serta mungkono kabe huwa utawi wahid gairu mutado gairu mutadariki iku ora kang nyusuk li lima krebaran farroto kang pepeka wahid bihidin dalam umma inal wajibat saking priang kang wajib wala muta'allilin lan orang narima ucul lima krebaran lazima kang wajib ya mazhabu i caca desi wahid minazulumat saking firang-firang pepetu wathaba'ati lan firang hak adami wa mazalika ora utemong kono gair mutadarik ila angin ikuli annaum karena satu nenas lam yastaghiru ikuraka tungkul nas birial boti nufusi kalawan ngajar adine yasinas kalawan ngajar diri ne yasinas alati khoda'at kang nifu yan nufus kang nifu yan nufus kum ingas walam yaktanu lan ora sungguh-sungguh nas bimujahadati ahwa'i kalawan merangan hawa nenas allati asyarat kang ngaboyong ya allati hum ingnas wa malakat lan ngamirik ya ahwa hum ingnas qayyada al- bagus-bagus nama tahlil ngan mun orang milih tahlil doang tilok ngaji nukitu etan nurut kana nafsu ciri nanut kana hawa te adalah musyaraatu sok ngaburu-buru ngagerak-gerakkan kana sunnah anu dihitung bagus watakasu jeng sepul anil kiam tina netepan bil wajibat kanan wajib kanu wajib te sepul ngerdubil tapi kanan sunnah mapang harap nabai
Para hadirin berjamaah, mau berjamaah ayatuna hukuman fardu kifayah. Imam Nawawi teh ngahukuman eta berjamaah fardu kifayah. Lamun jarah kubur mah daya hiji ulama ngahukuman fardu kifayah. Sunah-sunah, tapi daya nudugi karena fardu kifayah. Tapi lo pakai dan memilih jarak kajun jauh daripada berjamaah di hadap imam. Eta pas gitu eta, tapi lain nyalah genu jarahnya. Sunah eta nu jarah teh. Ayo jalan nu ada mas jamaah mah. Ayo nu mau hukuman fardu kifayah. Imam Nawawi teh ngahukuman karena eta berjamaah di hukuman ku fardu kifayah. Begitu orang ningali di lapangan sepul karena fardu, sepul karena berjamaah. Tapi untuk saatik jalan muda-muda jauh jauh kaitan begitu menurut karena nafsu. Nah cina jarakna yang menangkal naon cina jarahna naik baik lah kan? Berarti nurut karena nafsu benar karena ayah hati nafsi ayah babagian nafsu ini ayah babagian keuntungan bikin diri setiap babagian keuntungan karena diri maka nurut karena nafsu betul sih telur ini orang teh dibulat balik pae ngaji tekos gitu kil para hadir eta terpetik maca dina hiji kitab ihya anu nisbah ka golongan mutarassimin golongan mutarassimin teh anu di mana hatena geus langsung numancep kana hiji masalah. Manggi hiji hukum tumancep kana hate. Manggi hiji hukum tumancep kana hate. Jadi yu ya eta dibulak-balikeun langsung kana hate. Urang teh ngosikam eta keindah sagedeung deui tamat. Tapi cenah weh masuk kana hate kajeun. Kajeun heulana, weh masuk kana otak kajeun. Weh masuk kana pikiran kajeun sabab urang mah can jadi golongan mutarassimin. Ngangkil filsafatna alura aya hiji bapak-bapak boga budak ngetik eta si akik nanti ya boga incu tah aja si eta si akik rajin macana maca buku rajin maca buku eta si akik ceuk budak nanti ya ngeutik kene ki kunaon akik mah keresot amat maca buku. Ayo coba gerak baca cek akina. Dibaca ku budak sampai ka beres aya nu kahartin teu aya teu kaharti. Teu kaharti daya jelas daya masuk kana otak daya masuk kana pikiran. Oh gitu. Ari manfaatna maca naon ki? Aya apa manfaatna maca? Heeh, ieu coba ieu karung goni urut wadah haram. Pan karung goni urut wadah haram teh kotor. Nyokot cai kaditu kana wahangan bawa kalir. Aki hayang minum jeung mandi di neta cai nu diwadahan ku karung goni nu urut wadahan. Nyokot cai ka wahangan datang kana aki na atuh se. Ka karung goni mamang wadahan cai. Bocor ki hay nyokot deui nyokot deui sampai 10 kali bolak-balik duhaya riba di hareupna. Ceuk eta injuna geus ki ember beres supaya meunang gerang wadahan aing mah ogah ember aing mah hayang ku eta wadah karung goni. Nopet sekali ini, nopet sekali dumpak itu Allah berarti kosong kene baik. Ki, dah kosong kene baik. Oh manfaat. Nah, memang kosong. Tapi kalung goni nurut haram bersin te. Anu bersih. Yang ke 11 hari bulan balik. Eta urang ge eueuh nu kaharti eueuh. Eueuh nu kapaham dina ngaji jeung urusan hate teh eueuh nu kapaham. Ku otak teu kaharti ngan engke horeng hate urang keur dicuci. Lain nyuci otak ieu mah ake. Panetah warung karungan ge jerona nu bersih. Tah di bulak balik we pan di bulak balik di bulak balik horeng karungan nu bersih. Kajeun eueuh nu nyangsang eta si cai dina karungan.
Tatos itu urang mah teh can ahli mutarosi. Can ahli tu macam hate, begitu ngaji poho, begitu ngaji poho, begitu ngaji poho. Ngaji ke aya salah saeji nu bersih dina hate urang. Itu keun bae urang teu ngarti ge urang. Keun bae. Keun bae. Engke geus setik-setik ih. Ada orang teku malaikat yang suka nak perintah ti Allah menyayut cina malaikat ti orang tengah rasa malaikat asuk teh telah kangjeng rasul teh para hadirin menang wahyu teh melalui malaikat Jibril. Malaikat Jibril lah nepi karena kangjeng rasul mau wahyu cek malaikat Jibril mana cek Allah teh kia nam ilmu. Ilmu nuti Allah dicandak bukan jeng Rasul melalui perantara wasiukoh malaikat Jibril. Ayah anu langsung ti Allah melalui malaikat Jibril. Ayah anu langsung ti Allah oke ayah nu melalui malaikat Jibril. Ayah atuh sarua ilmu nurek asup tanah urang ku Allah dikirim malaikat mungkin malaikat nundun karena hati urang ku malaikat trek ngandai cekang jeng Rasulullah yang khulu mual asuk baitan mual asuk baitan al malaikat usah malaikat baitan kan hiji imah bila mana dina imahna walahu kalbun dina taimah ayah anjingan layat hulu mual asuk al malaikat usah malaikat baitan kahiji imah lahu nudieta imah ayah al kalbun anjingan nam kaitan na imah ajeng di eta hate urang oge bakal diasupan malaikat munendeun kana ilmu moal asup malaikat kana eta hate mun dina hate urang aya anjing di mana aya hate dina aya anjing dina hate jelas hasud anjing ria anjing takabur anjing mual asup tak malaikat kana hati urang di mana dina hati urang aya anjing. Naon? Hasud eta anjing eta. Ria eta anjing eta. Terus di mana takabur ujug eta sumah anjing malulun wae dina hati malaikat mual asup atuh. Ta eta teh pasti eta ieu hate ta ieu hate la ieu hate. Aya hate tah malaikat teh nek asup ka dina aya anjingan. Laya dukulu mual asup al malaikat tu malaikat betan kaima lau dineta ima teh aya kalbu nai anjingan. Ieu teh imah hate tah ieu imah hate di dieu aya hasud aya ria aya dengki aya sum'ah aya tujuanna. Aya tujuan teh manehna mah dek ngaji ge aya kampanye atawa kitu lah. Eta kalbu nitu kitu tah. Tenda. Tenda ilmu nage yang kena kumarekat dan diasupin malah asup di luar doang gitu di luar doang gitu ta atungaran di luar depan di luar bisa lupas doi lengit hasudna asup setik lengit riana asup deh setik lengit tak takaburna asup deh setik lengit misalan ujubna asup kakar asup kena kabeh lamun dimana? Lamun eta anjing natos kala luar kabeh hari ayah anjingan kena manjang selebay. Jadi teka harti teh ulah nyalahkeun kanu macakna. Teka harti teh introspeksi. Oh diri urang goreng hate nolob anjingan. Mas kitu. Hate urang mah goreng nolob anjingan gitu pada urang. Goreng hate urang na nolob anjingan. Tau pami urang deita kasul sebul anil kiam tina netepan bil wajibat kena pirang-pirang anu wajib arinu sunah pahada mangkarieta anutna kana hawate minas suari satengah tina pirang-pirang gambar alatia hifut nu enteng piha dina suar albatiru naun anu batin wayas kudu jeng berat pihadineta suar al-haq-ul-haq ngis nuduhkan bahwa berat migawe hak hampang migawe anu anu batil ya jadi batil kurangnya jadi kasarahan kurang nya memang nage doang dianggap benar kemana-mana tahlil kemana-mana jarah doang benar
Ndut jalan nanti ndut tadi kan ngalewatan jalan musola, ngalewatan kamar sih iya tuh buat bayi bayi. Ya lempang baik ngalewatan masjid, lempang baik ngalewatan musola. Lempang baik. Nusak itu iya teh perkara anu bagus. Khilat. Komo namun orang ninggawe pagawean kasalahan ninggal dengan wajib. Luar biasa. Mana nu goreng bari ninggalkeun wajib loba keur kamari eta teh main bola teh suruh mun teh sarako we. Loba saya teu salat subuh eta teh, teu salat subuh. Nempo main bola na ti jam 2 sampai ka jam 09.30. Ndak salat subuh geus gol. Masya Allah. Teloi dei jenaka manawa innama kanatin nawafil pasti nabuktos naon an nawafilu pirang-pirang sunah tahifu enteng eta nawafil ala nafsi kana diri dunal faroid ente kana mangfirang-firang fardu hartos nakil migawe sunate dianggap enteng kana nafsu. Urang magawe tahlil, magawe jarah, enteng begitu dianggap nate ya. Tapi itu dalam paru itu dianggap enteng kana fardu. Fardu mah dianggap berat ku urang. Padahal mah eta sajam setengah dua jam urang ngadengikeun pangajian, ngeunah jasa ngadengikeun pangajian padahal mah ngan kuhula berat jasa ya. Kuhula pangguratan luar biasa. Padahal dina tahlil mah capek, palurah. Mun nguci tahlil capek, tahlil mah kudu sumut bersuara. Tahlil mah kudu sumut bersuara. La ilaha illallah, maca kuluna ge sakapeung mah eta teh 100.000 pan. Lah dibagi-bagi cenah urang paling ge 300 ge maca kuluh 300 eta gula. Berat tapi dia nggak penting lah. Siapa balik? Nama yang sari di jeng doh. Ayo begitu. Iya lah orang geus nganggap enteng karena ngarana nu khusna jeung nganggap berat karena nu fardu. Lianal ada tak ternasanya nak kebiasaan anak usahnya nak kelakuan lama siapa. Gaya kaum bulan pil kiami dina netepan pil faroid dina firang-firang fardu. Karena memang dina fardu mah teu aya langsung babales harita. Gaya babales harita dina urang puasa fardu dina sholat fardu. Gaya teh babales harita teu aya. Beda misalnya urang puasa sunah, urang puasa sunah waki hayang geura sugih. Mana aya babales teh mangga urang. Tapi urang puasa fardu mah naon babales naon. Cek urang. Cek urang. Urang sholat duha mah pan sholat duha teh urang sholat duha dua rakaat di aya babales na jadi bengkak. Aya babales na pan urang. Nah, jadi bengkak teh. Beda urang geus jeung sholat duha. Beda urang jeung sholat duha, Pak. Sholat duha mah urang begitu beres sholat duha, eueuh hasilna naon, Pak? Gaya hasil naon eta? Bedana antara urang berjamaah jeung jarak. Aya dina hasil jarak mah pan sok meunang ieu teh naon ngaranna batu cincin. Anu sok itu nya. Na jarak mah pan cakapu jeung meunang batu cincin. Aya berjamaah mah meunang naon atuh teh meunang naon? Berjamaah mah teh meunang naon? Awas ieu keur ngahukuman berjamaah teh patut dipayah, tapi kurang mah urang umumna sudah makan. Ia mekir dibacakan dina berjamaah teh fardu kifayah keur urang taklim ka Imam Nawawi. Itu parurat. Jadi aing nu bakalna dina fardu mah eueuh babagian eueuh. Bere salat zuhur teh bari bari bae. Dina salat Jumat teh bari bari bae. Beda urang di mae sunah beres jarah urang meunang batu cincin. Sampai tanya urang kalah itu lapan beres jarah. Apa yang sekarang memenang gitu, orang?
beda orang jeung ningali nu parlu hasilna nya cek nafsu kitu teh cek tapi lamun ku urang dibalikeun deui alam dunia teh majruatul amal tempat tatanduran amal Allah teh nuntut ka urang jeung sagala rufina Allah mangansa pur nuntut ka urang nurut ka aing siang nurut ka aing siang cenah Allah aing mah teu nuntut nanaon geus nuntut ka sia teh supaya nurut ka aing jeung inget ka aing fadkuruni adkurukum eling sia ka aing aing mah eling ka sia. Ih, lamun urang geus dielingan ku Allah, itu babariasa tuh. Sagala urang nyabak ieu leumentala nyabak urang leungeun kana naon ngaranna kana kayu ceuk urang jadi beusi jadi beusi. Mun urang geus dielingan ku Allah. Urang teh ngomong ceuk urang teh tetap buah jam busukan bae jadi emas jadi emas. Lamun Allah geus eling ka urang. Atuh babahari orang tak pulpen pulpen tak, lembut capek je nulis baik terus pulpen lah, nah lubang sorangan kita. Namun saya kira-kira Allah nggak semales eling kaburan, atau orang mah eling naik pan eling di tempat-tempat anu khusus ngaji eling ka Allah, balik ngaji mau pohori ka Allah. Apakah orang doang minta sahabat dihorin gitu ya teteh? Eta sahabat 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 dongkap ka Kanjeng Rasul. Ya Rasulullah, punten Rasul, ieu kami lamun keur berpayun-payun berhadapan jeung salira mampang ningali ka neraka, ningali ka surga. Tapi ketika kami di jalan nempo nuraramean atuh poe. Orang sahabat ieu kitu baheula. Jadi wajar urang geus kitu wajar. Atuh sahabat ieu geus kitu. Cik Rasul kuma lestai baik tuh gelanan cekang yang Rasul lestai baik lestai cekang yang Rasul lestai baik lestai gitu tata cekang yang Rasul jadi orang kekajian barah orang ngaji inget ka Allah tapi lamun orang inget na ka Allah kiaman waku utan ker nangtung ta ker diuk ta bari wal bahri dina daratan dina lautan ta dina nu sirri wal alaniyah nurehe nurame inget baik ka Allah mangka Allah bakal males eling ka urang atuh Allah geus males eling ka urang sagala rupi ku Allah didikeunan sagala rupi kajeng urang teu boga maksud eta nanaon Allah mun langsung ngirim ka urang asal urang eling ka Allah da eta mah geus janji Allah fadkuru eling sia ka males eling ka sia kabeh ngan dina elingna eta kiamat keur nangtung waqu'udan keur sare atawa bil bari wal bahri dina daratan dina lautan di sirri wal alania dina nurehe dina nurame eling we ka aing aing nu males elingna ka Allah urang mah elingna dina waktu keur pangajian doa yang sae ulah urang sahabat ya kitu kalurah sahabat teh nyarios ka Rasul Rasul lamun keur ningali Rasul lamun Rasul keur nyarita ih ningali kana neraka ningali kana surga cek eta sahabat tapi balik di pangajian balik ningali Rasul nempo di jalan anu rame nempo di jalan keur nonton piala dunia atuh ingat ka kana hadir di nanti bae tadi na salat fardu mah eueuh nu babalik ka unggulanna jeung diri urang eueuh dina salat fardu dina piyoyo fardu tapi eta teh keur ngitung adat doangan listiwa innas karena sarwana manusia kullihim dina sakabehna eta manusia piha dina faraid sakabehna manusia disaruakeun salat dhuhurna, salat asorna, salat maghrib, isya jeung subuhna dina puasa Ramadan, dina fardu mah kabeh diaturkeun. Beda jeung dina sunah mah pan aya nu resep bae sunahna manehanna maca shalawat bae. Aya nu sunahna manehanna mah resep eta bae, jaroh bae. Aya nu mega sunah teh manehanna mah resep kana tahlil meuder sabagunun tahlil bahkan mere nomor telepon sagala di imana menerima khusus tahlil
Mereka mengider wae lah di kata Mas Gus dari nu mau terus kami calung di calung kaya teman lu sampai kapan imbang. Ayah lu gitu wae. Lu sunah mah. Lu sunah wae lu gitu wae. Nyangan-nyangan pagawean-pagawean sunah wae. Bihilafin nawafili kalan perbeda mang pirang-pirang sunah pa innaha mang kasatnya na nafsu tadkuru bakal eling eta nafsu dihartana nawafil ai beda jeung sunah-sunah mah urang aya dorongan nafsu urang migawe misalnya salat sunah be urang keur contoh salat sore salat sunah duha be eta nafsu geura bae tanah hate beul ya Allah hasilkeun maksud ya Allah dina salat duha ya Allah rezeki ya Allah. Ya Allah, rezeki ya Allah. Itu pandina sholat sunnah mah. Dina pagawean sunnah mah, suga dina pardu kurang tuh sholat pardu, hayang sugi, suga gitu. Teu aya dina pagawean pardu mah. Tapi beda jeung sunnah, dina sholat sunnah mah urang kakarakan beratul ihram ge sholat duha Allahu Akbar. Kabaya peganjaran pahala babales dan mun sholat duha adalah rezeki kabaya. Khasiat baik kautamian kautamaan baik muka bayang dina sholat sunnah kan mantap kumusuhnya dibahas menurang di gawe itu sunnah baik patut ditinggalin turut karena nafsu etan muslim salah ini udah ngomong salah enggak aku udah sekali ngelanan udah ngomong salah alihkan bisa mah teruskan baik apa sedikir dikir lamun urang dikir dina lisan can hadir dina hate urang geureunan wadzim ay wadawim teruskeun dawangkeun urang geureunan azikro kana dikir ula ajin bae ajin teh hate teu hadir ngan ukur dina lisan lo gagah teh eling deukeutna ka Allah dina lisan sanajan hatena jauh ka Allah ngkegek wallah dihadirkan hati ngges dihadirkan hati ngkegek urang goib bima tina perkara si wallah salian Allah ngkegek itu namun urang pikirna ngges gaib salian Allah ngkegek urang payah siru maka bakal jadi anhutina dikir bakal jadi tete naon bakal jadi urang pikir digeri kosdin kalayan termaksud gitu dikir urang hati ngomong ngobrol jeung batur hati belum menerangkan anjing batur korek hati nama la tidak ilah ilah hati nama situ ngena jadi si baik orang dikir can hadir kajen baik pan dikir yang pertama dikir yang pertama ayah dikir lalagaan mana dikir lalagaan tahlil tetap la ilah ilah mari mata curang ngobrol kena bagikan berkah dikir lalagaan kalau di tengah Lestain, mikir lalakaan, lestain. Ayat dikir di lisan, tapi kalau di husuk di sana Allah, hati nama hiwal kadek-kadek itu. Bagus, lestain, benar-benar. Ayat dikir nulis, dihuturin kalbi, bari hadir hati, la ilaha illallah, hati nagi yang disemayung, karena tajari afa'na Allah. Terus, mungkin ditaikin dikku Allah, karena zikir di mana zikir natya, manehanana, ngesgaib istina salian Allah, nulain Allah. Nu salian Allah, ayo dirina, salian Allah, diri nagi yang sawah, jadi ngesu sadar dikirna. Ati diri nagi Allah, jadi ngesu sadar dikirna, diri nagi yang sawah, nu ayak ompel Allah. Makan begitu mah bakal jadi dikirna teh kosdin kalian teh maksudnya dikir dina hate dikirna manehna mah lagaan urang geus teh bae ladeureunan dikir lalagaan henteu dikir biasa henteu atuh ngaco jauh eta mah tapeng agitulah urang lamun megawe sunah mah hayang geura bae inget bae kana nafsu waya sulu bakal hasil lah kana nafsu tina nawafil dea bisa kusabab nawafil maziatun kaunggulan wajahun jeng pangkat wamanjilatun jeng martabat bil kulub dina firang-firang hate dina hati nate nu kabayang atuh nafsu we kabagian manehna nu kabayang sholat kurang tahan kabayang surga kurang kabayang surga tersolat tahajud cek urang teh urang mah tahajud batur mah henteu deui aing nuangir tahajud cek urang
Orang utara harita batu mengseri. Orang utara harita batu mengseri. Batu mengseri. Orang utara harita kan kita asa asa sudah. Dia sudah ada bentay. Di nas solat sunnah begitu. Beda jam solat fardu. Solat fardu mati lop. Dia lupa bayang-bayang ke situ. Tilok. Palura lillahi ta'ala kan memang lagi hese tah yang lillahi ta'ala ya. Hadin bae atuh moal di Selasa kali teh tadi lah orang bersihan karungan aya harangan merah. Bersihan karung aya harangan. Bersihan kurang ayo karung teh ge bersih eta am malai. Tuluy deui cenawa hada ari ilah ngagerak-gerakeun kana pagawe manusia bua ari hada halu asalina geus bejatun ku musoni. Memang di zaman musoni tadi baheula geus kos kitu. Ceuk Imam Sarkawi nyarahan dina kitab Ibnu Al-Fadilah, ceuk Imam Sarkawi memang manusia teh geus ngajadi kitu musyarakah dina pagawean sunah. Geus loba nu milih kana sunah. Geus dibaheulan jadi lain kuari doang. Nganci urang manungges kasupan golongan khiyar pilihan di Allah. Pilihan di Allah ambe supaya nu fardu nu jadi tetegenan urang. Nu fardu nu jadi tetegenan urang. Tapi lain berarti ninggal dengan nu sunah urang mah. Nu fardu na dilampah, sunah na diudah. Ulah sunah nu diudah, fardu nu ditinggalin. Eta mah berarti urang golongan atuh umum bae manusia. Urang mah ulah ngajadi umum, da umum mah biasana sok goreng. Ulah ngajadi umum, urang kudu berprestasi. Aya jalur umum, aya jalur prestasi. Lamun jalur prestasi, engke dites-tes acan, hayang jadi TNI asal tahfidz Quran bari asup. Engke kudu asup sagala. Teu capek. Engke dipariksa mata buta warna henteu, engke dipariksa hayang ceuli sagala henteu, engke dipariksa dina tinggina 160 cm. Karena prestasi. Tapi namun kurang jalurnya jalur umum 10.000 hiji nu ditarima komo akfol atau akmil akfol teh nu daftar sa Indonesia 150.000 nu ditarima 400 jalurna sabaraha banding sabaraha namun jalurnya jalur umum tapi jalur prestasi katalah Quran diasup bagai kurang mah jalur-jalur prestasi prestasi nama hate na bersih. Entah umum orang mah jalur prestasi. Ari nu geus jalur prestasi mah tu ngeunaheun keri ditu naoke. Ngeunaheun jalur prestasi. Aya ibadah aya ulama nu ibadah 60 tahun da ulama 60 tahun. Ulama 60 tahun ibadah. Giliran eta ulama 60 tahun ibadah. Manehanana aya aya Ustaz Anyar. Eta hatena kana Ustaz Panyer sirikna luar biasa. Sirik luar biasa. Sirik. Akhirna eta ulama gara-gara Ustaz Anyer nu tadi nangkeun ngaji di musala, akhirna bade ngaji di musala. Geus aing sakali ngaji lah. Aing elek Ustaz Anyer aing. Ngaji manehna sakali tah. Ngaji manehna bade magahan ngaji, tadina embung manehna. Embung, aing embung aing ngaji, aing embung. Begitu datang Ustaz Anyar cakaran manehna teh magang ngaji sakali. Geus aing sakali kana magang ngaji aing. Pas begitu manehna ngagar ngaji beres ngaji manehna netelap teu malaikat Ijroil balik manehna ti musola tatadong maot teh ulama. Teu malaikat Ijroil siapa mah kana aing ka dieu. Apa geus naon eta amalna nu ibadah 60 tahun ditimbang leujeung masalah eta teh hasud. Beuratan hasud eta 60 tahun ibadah. Ibadah 60 tahun beratan kene hasud hatena. Nah, tadi teh apa hatena ya anjing. Beratan anjing hiji jeung ibadah 60 tahun, ibadah sunah awas kade. Beratan kene hasud hiji. Nu akhirna mah pabelah eta anu hasud hiji ditimbang geus magahan ngaji sakali teh ada. Ditimbang bangjong gedean magahan ngaji. Jadi ibadah nu 60 tahun eleh ku hasud hiji tapi magahan ngaji sekali ngelehkeun kana hasud. Sia tara mun teu magahan ngaji dulu. Lawas rugi. Lawas sia tara mun teu magahan ngaji. Lawas
kan cenari itu mau orang menerima kahan ngaji be atau lamun kabeh makar ngaji sanu ngaji nah lamun kabeh makar ngaji nu sanu ngaji nah berarti anu mulia mangan saukur nu makahan doa nu makahan ngaji samartabat dina mulyana jeung nu ngajina mun ku Allah dibere kamampuan jeung magahan hayu pagahkeun sabab eta rek dimulyakeun jalan syariatna kas kitu mun urang teu mampu dina magahan atuh jadi nu ngadengena sarua dina pada mulia jadi Allah mere mulia ka jelema make syariat syariatna daek ngaji syariatna daek ngadengekeun dimulyakeun sarua nu ku Allah masing-masing aku lah mengkabehan mabahan lu saru ngaji aku sakabehan lagi dimuliakan ku Allah dimuliakan talat cenah cek didir memang hada haluan sarina setawarin tingkat pas tadi tengis pagawian robana manusia zaman hebel zaman ayin lagi pas itu mual beda jauh ngan urang kasukun karena khiyar nas pilihan-pilihan manusia yang dipilih ku Allah nu disiapkeun ku Allah pikeun supaya ulah asup terjerat kana nu bieu kana nu mudah sunah ninggalin nu maji patajidu mangka bakal manggih tea anjeun al-wahidah kana nu sahiji minhum tina manusia iza aqoda di mana ngabundel eta suwahid at-taubat kana taubat ayah somama teges nama ngukuhkan siwahid alihak kana tobat lahi mata mangka ayat ayat tujuan eta mujud lahu kana siwahid illa finna wa filisiyam terkecuali dina migawe sunah puasa wal qiyami jeng nga netepan wa tikroril masjid jeng ngabulak balik lempang ila baitillah kana baitullah al-haram jadi koskil maksudnya para bapak urang-urang gambar geulap wae ari ciri paehna hate jeung hirupna hate bisa ditengok ku tilu perkara geus ngajar geulap wae ieu bapak ciri paehna hate urang di mana urang ninggalkeun taat henteu ngarasa kaduhung nu kitu geus ciri paeh eta hate urang. Urang biasa berjamaah urang teh. Hiji poe ninggalin berjamaah henteu sedih ku kos kitu paeh eta hate urang. Urang biasa berjamaah ninggalin berjamaah aya utur ngan henteu sedih hate di paeh eta hate urang. Mangani urang mah nya lain bae sedih karena ninggalin berjamaah geus ngahajahin. Berarti geus bae urang urang. Urang mah lain sedih ninggalin berjamaah. Urang mah geus diajam niat moal berjamaah teh atuh geus bae teh urang berarti. Geus bae teh urang. Geus bae teh urang. Urang teu sedih biasa masalah di urang teh di lembur masing-masing sok aya pengajian malam Jumat teh misalan yasinan. Yasinan biasa urang sok milu. Biasa hiji waktu urang aya wagelan, kasreo atau asam urat tinggi atau misal riut gulung utang. Urang sedih gara-gara ninggalkeun ngaji yasin ka hadiah taat ka Allah di masjid. Henteu sedih kusabab perkara kitu. Geus bae tah teh urang. Geus bae berarti urang. Kumaha jelema lamun sama sekali manehna mah teu boga niat-niat acan hayang magawe bos kitu, hayang magawe yasin atuh kok eta. Geus kaena geuna bae di eta mah. Harus ngarasa kaduhung. Duh eta geus bae di hate. Geus magawe maksiat henteu ngarasa kaduhung. Mah kae lagi geus bae hate urang. Nu katiluna sok ngahiji nyampuran jeung jalma goflah. Jeng jalma nang goprah, goprah eta lain loban main gaple. Sama loban main gaple tapi teu goprah. Dina main gaple na sanajan leungeun ngagerakeun gaple hatena ka Allah. Ih bagus. Daripada nu salat hatena teu ka Allah karena gaple. Nangan bae teh gaple. Nangan bae teh gaple.
Allah. Tapi kudu sholat, katanya kudu sholat. Eta gap goflah teh adalah jalma-jalma nuntuk ada ningka Allah. Urang ngahijian campur jeung jalma-jalma nuntuk ada ningka Allah. Mangka eta nu kitu geus nimbulkeun kana paeh mata hate. Hiji teu ngarasa sedih nalika ninggaleun doa. Kadua teu kaduhung dina mage maksiat. Katiluna adalah ngarejengan nyampuran dalman goplah ngin ciri hati urang geus pae. Ai ciri hirupna hati sabalikna tinu tadi ketika urang ninggalin misalan berjamaah ciri sedih ya Allah sedih apa tadi teu berjamaah berarti eta geus ngajadi ciri salama ieu hati urang geus berkembang Urang di waktu tengiring pengajian, sabtuan urang tengiring ngan kabayang baik urang pengajian deh, aing ninggalen, hirup berarti hati urang, hirup hati urang. Lamun baik deh nukatiluna, urang teh, urang naijian jengjalma alim, naijian jengjalma anwali toat, etang menyirik hirup hati urang. Hirup eta teh urang, lamun urang ciri deket jeung para ahli, lamun urang deket jeung ustad, mun urang deket jeung kiai, berarti geus ngadari ciri hirupna teh urang. Ngan kiai na jeung ustadna ketempo, manehna na geus ciri hirup encan teh. Ya tuh. Santri. Sarwa. Santri. Modal ieu urang hirup encan teh na kiai na. Wasta'inu makna istainu eta adalah siling dorong, siling dukung, siling jorong, ula siling siku. Ai wajah perbedaan mah Abu Bakar jeung Umar. Dih, satu poin. Abu Bakar mah hayang menyerang kaum muslim anu kantong teh ceuk Abu Bakar secara lembut bae lah. Lembut bae, ajak dakwahna lembut bae. Sanajan perang ya tetap dahulukan musyawarah. Abu Bakar Umar pun begitu deh. Aing mah petang nih mah kudu perang nih. Umar mah gitu bae. Kudu perang nih mah. Kudu perang. Gitu aja di Umar mah. Kudu perang nih mah. Gitu. Lagi cuma Abu Bakar. Tah Khalid bin Walid bae menjadi pemimpin. Cuk Umar ulah. Ulah Ubaidillah bae menjadi pemimpin, jadi panglima. Jadi Khalid bae sarua. Tapi teu pernah kaluar dina reh. Nonton dekat luar, ayo aja perbedaan mah wajar dama. Nantuk, itu mah jadi permusuhan. Tetep Umar di akhirnya mah mengalah baik. Umar oke. Ngan wajah perbedaan mah memang gak wajar. Ngan dina wajah perbedaan udah dijadikan haliwan. Ulah majikan itu, ditahan orang. Atau udah majikan itu, malah manfaat ulah gitu. Sehingga geus kagaliba, geus taglib, geus ngalindi eta rasa banget nan nuas ala sueh kana Tuhan sueh. Ayeuna diampeun ku santri ka kamar. Sae, bro. Jam 1 nu ngaudang.
Hei, Syekh Qadir, siap biasa nanti sholat awal waktu kan kuari mengeskan gigi, siap jangan sholat baik. Lu udah sholat, gue bilang udang Syekh Qadir, tetep sholat ayo, kita ayo ayo dan dua ayo sama ayo amal, siap setan namun ayo sholat jam saat itu, ayo mulut kasih ya tuh, setan minta sholat yang aja, siap setan baru lah kata setan minta sholat, ngingetan Syekh Qadir disintai sholat gak ada setan. Tapi kamu siapa kau tidak sholat kanita? Lain menurut ke Allah, lain menurut kewajiban. Tapi menurut perintah setan. Oh, gak ayo, gak sholat jam setiap ayo. Kayak jam dua siapa kau tidak sholat. Lain sholat ku sama hayang sarekan, lain. Beda jam urang, urang nanti sholat memang hayang sarekan ya. Dan balik rumah lain menurut karena lain ogah menurut karena setan sholat jam dua oke. Itu situ. Eta mala urang teh meunang awas awal lagi para hadirin wa yunda butajilu sholatin an awali waktin wa khabari namal a'malu eta la para hadirin awal nama disunahkeun urang sholat dina awal waktu sunah sholat awal waktu awalna di khabari kana aya hadis di rasul innamal a'malu pasti nari amal anu paling bagus adalah as-sholatu di awali waktu ya sholat dina awal waktu awalnya begitu dur dohor langsung urang sholat bagus ngan wa yunda utakhiru hati sunah dan ngahirkan karena sholat naon li ayat kuning karena ayat yatim li jamaatin karena rek berjamaah jam hiji urang biasa berjamaah sunah ngahirkan jam hiji sana jan tapi syarat malam ya dikil waktu dina salahin te bakal tiap waktu ku malam rek tiap waktu urang ngahirkan sholat sampai jam setengah tilu diharam dong. Ulah hari misalnya narik sampai dahir genjang tilu mah setengah tilu mah ulah itu marah. Atau sanajan nidon niha sanajan kena arah-arah nyangka kurang rek ayah berjamaah jam hiji sunah dahir genjang. Tapi walayun tabu disakin alaiha tapi teh disunahkeun urang ngahirkeun waktu kena arah mang rek ayahna berjamaah ulah. Jadi eta teh saking ku gagah-gagahna berjamaah. Sakti ku gagah-gagah nang berjamaah, sholat tu tadi nasi nadi awal pun jadi mana di akhir pun ku gagah-gagah nang berjamaah. Tak pernah ngalor ratu nang berjamaah, barulahnya. Itulah ngalor ratu nang berjamaah. Sebab keselamit ni orang berjamaah keselamit. Nanti kita pun pak ngomong-ngomong, emang lagi keselamit aja orang bersepuluh ya. Mungkin pak ngomong-ngomong, ya ker pak ngomong-ngomong. Lain ini kan mas tuang, di mana ni berjamaah sambil awal. Ini berkirimun pak ngomong-ngomong gitu atau di jernganggur paling kenjah yang santri nah dua gitu itu deh mulai nama ngesejarah nges hampir ewek yang berjamaah sudah baru ya etan ada etan di imam ya etan itu bapak istri ya para hadirin gunaun si etan di masjid yang kurang berjamaah sabab hiji hatena ditebar resih kunci nama etan kunam sababna hiji ustad tadina rajin ka masjid berhubung anu nyaring pedang akhirna pan mundur terus teh datang deui disaripet mundur datang deui disaripet mundur sabab henteu bareusi kabeh kuncina mah eta lamun bareusi teh geus kudu syukur urang aya imam kudu syukur kudu narima urang aya imam kudu ngitung keke ustad teh 10 ah geus berjamaah ustad bae tuh. Iya mah yang Ustaz 10 kan berjamaah dua doang 8 kamar mundur sampai itu ayo masalah mah yang Ustaz kita mah mau kamar kan gini dia kayaknya sakapeng sakapeng sekai begini ayo masalah mah yang Ustaz kita kayaknya mau ngerti nah kapung sok itu diburi embung diharap terkecus diharap mampu mbung aing kada diburi kok main-main nyai nama mun ka seta oh isin ka malaikat dia ada pernah coba ari urang kana ngabersihanana hate bersihanana hate bersihan hate moal manehanana dipanggil ustad karena memang manehanana saeutikna geus paham tina agama dibanding jeung lain ngan namun manehanana ngarasa anu paling paham ngarasa anu paling pinter eta ilmu nu ngabunuh kana dirina. Eta ilmu nu ngabunuh kana dirina teh ya pan ceukeur kamari para hadirin ulama teh aya tilu aya nu mus'idun nafsahu wa ghairuhu aya ulama
aya nu mere bahagia kana dirina, nu mere bahagia kana batur. Mere bagus ka batur, dirina ge bagus. Dirina bagus, batur ge bagus. Eta ulama anu bagus nu kitu. Luar mana rembulan. Bulan mah mere bagus kana peuting. Mere bagus jeung di luhur bagus, di handap nu nempo bagus. Mus'aidun nafsahu wa mus'aidun ghairahu. Aya ulama nu kadua, mus'aidun ghairahu wa muhlikun nafsahu. Mere bagia kabatur kana dirina mangarusak koreng. Eta nu ngarti pikir doang hatena julid. Eta nu kitu, opos naon? Opos asahan, batur nu seukeut ari manehna kaya. Batur masuk, bisa ngadek nanak. Mana nama beriak batur? Batur nak batu asahan. Teak mana nama? Maknai manfaat gak batur deh. Teak mana nama? Dalam batur. Dalam lilin gitu. Cang batur mana nama beriak di belum? Eta musaidun gairahu wa muhlikun nafsahu. Eta nu kitu lamun sakira-kira ulama pinter dina pikirna, pinter dina ngajina, ngan dina hatena julid eueuh eusian. Aya deui ulama ieu mah barapa ieu? Ieu mah barapa ieu mah ieu? Barapa ieu mah? Ulama anu muhlikun nafsahu wa muhlikun ghairahu. Muhlikun nafsahu wa ghairahu ngarusak kana dirina jeung ngarusak kana batur. Tah ulama aliran sesatnya aja baru tadi. Tah ulama aliran sesatnya eta baru tadi. Ngarusak kana dirina, ngarusak kana batur. Batur rusak, dirina rusak. Lu bahaya ulama geus kitu. Bahaya. Mantap anu bagus nama etala ulama teh sangkan di lemburna ulah ngarasa nu paling hebat, ulah ngarasa nu paling pinter, kudu ngaji deui. Kudu ngaji deui, geus beres ngaji tafsir kana fikih, geus fikih atuh geura ngaji kana tasawuf. Ambe diatur tensi nu aya dina hatena. Apan ceuk tadi teh bahwa Kangjeng Rasul teh ku Allah dibere ilmu merupakan sebuah wahyu eta turun di perantaraan ku malaikat Jibril. Sarua ilmu mereka diasupkeun ka urang ge melalui malaikat. Malaikat teh nenggeut ilmu dina hate urang ngan ceuk Kangjeng Rasul moal asup eta ilmu, moal asup malaikat lamun di mana aya anjing. Sarua dina hate urang mun hate urang aya anjing eta malaikat moal nenggeun kana ilmu paling disalapkeun, ari ngaran disalapkeun lah bari rakang. Bari rakang ku angin ge leungit terus kitu mah. Lengit ngaranana ge nyerat doa. Mari rakang. Di mana anjing nu aya dina hate teh di antawisna hasud ujub tatabur sum'ah jeung sagala riya sagala fitnah. Aya 38 panyakit nu aya dina hate. 38 panyakit nu aya dina hate teh. Anjing-anjing nu aya dina hate teh tuh 38 kurang ngimu anjing mah di imah paling loba 3. Eta mah anjing nah teh 38 barudak. 38 anjing. Jeung deui cenah lamun urang bae cenah di dieu teh tobat, tobatna mah ngan migawe sunah doang wajib ditinggalin tobat lalagaan geus kitu. Tobat lalagaan, lamun dina tobatna mun ditinggawe nu sunah hukum ari nu fardu henteu tobat lalagaan. Mun tobat nu bener mah atuh farduna dipagawe, lain sunah. Tobat lalagaan nu pas kitu mah sanajan buat dikrori bulan balik masih lembang ila baitillah kana baitullah al haram haram sanajan bulan balik unggal bulan mana nama umroh ka Mekah. Ieu nu paling bagus, ieu paling bagus, ieu paling bagus. Ketika urang geus umroh, ieu umroh urang, urang mah geus sakali doang ieu saumur hirup eta, wajib bani, wajib haji jeung umroh bi umri. Dina umurna urang eta ngan saukur wahid hiji doang. Hiji, haji hiji, umroh sakali. Ieu bagus, bagus. Ketika urang mereka ditu geus misalan datang ka ditu, urang geus umroh sakali, umrohkeun batur. Umroh penuh geus naon? Niat urang niat ngabadalan umroh sabae geus naon. Jadi ge wajib deui urang-urang ganjaran ganjaran wajib. Atuh geus kitu. Ieu mah tabang urang-urang di umroh di umroh di umroh di umroh. Jalan-jalan. Usaha aja. Usaha aja. Ieu geus kawatuh.
Sana kan orang bulak balik etalah kabetullah kabetullah teh orang bulak balik deh hari misalan ngomong pardunan teri udah kau udah salah eta para hadirin haji teh bener-bener memang lain ku duit teh ku bener nasib nak lain bae datang anu di Indonesia kene sana aja nunggu di Mekah eta kamari ayah berangkat ku melalui jalur pisah kuroda. Hai pisah puroda teh undangan raja. Hari ongkos-ongkos puroda ternyata datang ke ditu lain puroda. Datang ke ditu teh pisana pisah jarah. Awas aya pisah haji teh Arafah. Haji adalah Arafah. Sehingga pisah pisah jarah mah marasuk ka Arafah. Marasuk manehanna ongkosna 325 juta kamari. Orang gunung jurang. 10 jelema 3 miliar 200 juta. Berangkat bebe jahula abdi berangkat kan ha berangkat mah bos emas teh abdi berangkat 10 jelema geus hade make naon bisa kuroda sabaraha 320 juta 10 jelema 3 miliar 200 juta 200 juta dongkap manehanna di ditu dongkap kana salafan Arafah tanggal salapan bulan haji ternyata pisahna adalah pisah jauh. Kata narik masuk ke Arafah teh di dieu pintu atuh di pariksa heulah di tempok ieu mah pisana bisa darah teu bisa masuk ka Arafah. Sok teh 320 juta. 320 juta eta teh. Atuh teu bisa asup, ayeuna mah nelpon kumaha ieu abdi teu bisa asup. Aduh, siapa kumaha? Atuh kok mah ieu di Indonesia mah. Hayu kok di Indonesia. Lah ieu teh sudah buka kenalan. Oh, kan dipikir sudah benang saja. Kita lihat geus jam 3 sore. Sunah ngumpulkan di Arafah teh beurang jeung peuting sunah bahkan namun teu datang urang di beurang datang peuting kana eta Arafah jeung hiji madhab mah kudu mayar dam lamun sakiran teu ngumpulkeun anu habis beurang jeung peuting nah manehna geus jam 3 jauh keneh Arafah teh geus dicekak pan geus teu bisa asup karena pisana bisa jarah lain bisa hajian lain. Mencek urang teh mah aya pisah nang ngaranna aya domisili tetap aya nang saukur tadinya teh nang saukur liburan gitu tah aya teh liburan teh jarang lain haji mah bisa asup ka Arafah moal akhirna waduh sia mah kudu kumaha geuleuh nelpon ka Indonesia di haji ditu gelobaan geuleuh loba cenah teh bisa ngabantuan aku kok wae jauh di Indonesia. Alhamdulillah kita inget karena kebetulan anu mungkin di itu. Alhamdulillah ditelepon Haji Irfan ta. Orang nama putra Abah Haji Hamid tadi dinyata. Di Abah Haji Hamid di ya Allah perbatasan Rangkas Pandeglang ta. Di dieu tamu di wates. Di nah coba bae nate ta Haji Solihin gitu tentang bantuan. Oh nya datang kadinya. Di penta awal nama ku orang mukimin tiba kata 30 juta saudara meni pisah jarah meni pisah haji jadi namun 30 juta kan disebut 300 juta tiba berarti 3 miliar sana ongkos akhirnya ku Haji Irfan dibantu beres 2 juta doang saurang dan 20 juta anak-anak jenah loba nulai minta bisa asuk karopah padahal 320 juta karena memang cang nasib nak kan hajian atau tidak bisa gagal sananya balik ini tuh ya dong tegaro pahetan sementara cekangnya rosul al-haji ma'rufah haji adalah ma'rufah gagal lah tuh teman mulai nama apa sih itu tak bisa yang ngadak-ngadak puroda tinggal dipisah nah kurang mepan awam kurang mepodo puroda teh haji panggilan dari kerajaan ongkos nanti memang 320 juta kita puroda gitu kita 320 juta mana awas kade tempo bisa kurang sapa bisa teh ayah bisa jarah ayah bisa iya deh hajian kena terus ayah bisa kerja kena bisa kerja masa bapak bisa jarah gitu. Mungkin bisa jarah mau bisa asup hajian oh ada karena jarah doang punya nama lu ide cenawa majeng perkara selanjutnya rupanya tak perkara tehada karena kabeh minan nawafilnya tanah dinamang pirang-pirang sunnah
wa madzalik jeung serta nu kabeh bua ia wahid gairu mutadzarik mutadzarikin nu teu nyusul lima kana perkara farwadho nu lalawara fi dina ma minal wajibat dina mangfirang-firang wajib wa la mutahallilin jeung teu narima kaluar lima kana perkara lazim anu tetep madzima tau kana panyacatna si wahid minal zulumat nyatana tina pirang-pirang popoe petarang jeung hak pirang-pirang adangan. Wa madza kajeng ai perkara anu teu ditimu illa terkecuali li annahum sanyana nas lam yastabilun tetatungkul nas bi riyadhati nufusihim kumajar diri neta sinas. Jadi kieu jalma-jalma anu sok mara gawe kana sunah ninggalin wajib eta teh nu teu ngalatih kana dirina intina mah teu aya tasawuf nu teu ngalatih tasawuf nu kitu teu ngalatih dirina. Manehanana padahal maka tipu Allah di kodaat nu geus nipu eta sinukus hum kana geus nipu eta kana manusia-manusia ditipu ku sunah-sunah tapi awas awas lain berarti urang-urang digawe sunah lain artina katipu ku perkara nu kameunahan dina sunah wajibna ditinggaleun sabab teu ngalatih kana dirina teu diaji eta nu tasawufna tuluy deui di muja oge lam ya tanu henteu sungguh-sungguh eta nas di mujahadah di awalihim ku merangan hawa-hawana henteu bener-bener manehna merangan hawana alati asor nunggeus menjara eta nupus nunggeus menjara eta alati kana manusia teh hate urang geus dipenjara ku nafsu ku kahayang-kahayang sehingga urang teh ninggalin fardu nyokot kana sunah wa malakat geus ngamilik eta ahwahum kana eta sinah qayyadallahu ta'ala al-fu'an.